daripada kasih sa sorangan bejaan. Sama. Sama. Bejaan. Bejaan amun teu. Bejaan ha bejaan saha? Mama. Ngomong saha? Hah? Gak mau dengar dia ditutup semua telinganya. Ya kasihlah. Tapi tahu ini mah saya mah. Dari mana? Kumaha ubarana kumaha? Ubarana sok ubarana kumaha carana? Jangan lepaskeun ieu jajanan. Tuh bejaan, bejaan. Ayeuna damai jeung urang bejaan kumaha kudu carana? Sehat. Bisa aja Al-Qur'an. Kosong kita mah di dalam. Surat naon? Surat naon? Surat naon? Surat naon? Al-Qur'an. Surat naon? Ayo bejaan. Urang geminana. Barok ke? Eta barok. Jeung naon? Doa. Doa naon? Doa naon? Mau dilepas sih lamun teh bejaan deui. Bejaan saha karena nusok ka dieu. Hah? Mau nengok ka ngalongok ka dieu saha nusok. Heukeun da mah. Salingkungan cawe pagawean aja. Pagawean. Pagawean aja. Saha? Wah, lagi. Pagawean. Si Anton. Anton. Sebutan hiji-hiji, sebutan hiji-hiji. Enggak berani ngomong. Nanti juga kalau kesini dia salah tinggal sendiri. Baca naon deui? Tabarok yang Sulaiman unggul. Ayat kursi. Ayat kursi. Pas ayat kursi mah tuh ayat kursi. Karunya. Karunya atatin